Pemerintah Kota Bandung nyindekeun deui relaksasi atau pelonggaran keur kagiatan dina museum dina kagiatan usum sasalad COVID-19 anu mimiti turun. Sanajan kitu kagiatan konser anu leuwih rongkah tacan diijinan lantaran boga potensi jadi tempat sumebarna COVID-19. Wali Kota Bandung Oded M. Daniel ngalakonan rapat terbatas jeung Porkopimda pikeun maluruh kaayaan sasalad COVID-19 di Kota Bandung. Satutas nyaksian kaayaan sasalad di Kota Bandung anu beuki ngurangan, sawatara relaksasi dilarapkeun deui. Oded nembrakeun relaksasi pikeun leuwek wisata di Legaan kalawan ngalarapkeun protokol kesehatan anu kekep turta leuwih caringcing. Diantik itu kegiatan anu aya di museum oge direlaksasi. Tempat wisata anu diidinan buka kawas Kebun Binatang Bandung, Karang Setra, Trans Studio, Kiara Arta Park, jeung Saung Angklung Ujo. Pikeun kegiatan konser anu rongkah mah masih tacan di widian lantaran dipilewang panongtonna teu bisa dikadalikeun. Alhamdulillah tentang museum ya kita juga akan ada relaksasi untuk museum. Kemudian kapasitas manis ya tetap kita mengambil kepada jumlah orang, bukan persentase ya, yaitu 150 orang. Kemudian event konser di ruang terbuka ya, ini namanya usulan dari disuka tapi tadi di rapat kayaknya belum disepakati ya. Diantik itu kapasitas jalma dina acara meeting, inventif, convention, jeung exhibition atau miss kudu dumasar kana jumlah lain tina persentase. Yuana Kurniawan, Bandung TV.